Mari hiasi hidup kita dengan akhlak yang mulia. Akhlak mulia anu geus dicontohkeun ku Kanjeng Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Mana akhlak mulia Nabi? Sebagian ditukil ku Syekh Ja'far Al-Barjanji. Ayat tukilan Syekh Ja'far tentang akhlak Nabi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Kejawabna sallu alaihi ya, sing gompak. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam syadidan haya'i wa tawadu. Sallu alaihi. Ini sebejaan ke biya. Kejawab sing gompak sallu alaihi ya. Nyak nyak cicibar. Sallu alaihi ya masalabat. Lain ayat Quran, solawat. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam syadidan haya'i wa tawadu. Ya'sifu na'lahu wa yarkau sawbahu wa yahlubu syadahu wa yasiru fi hidmati ahlihi bi siratil sariyah. Wa yuhibbul fuqara wal masakin wa yajlisu ma'ahum wa ya'udu maradahum wa yu'ayyi wa sayyi janaijahum wa la yakiru faqiran adqa'ahu al faqru wa ashwa. Allahumma salli. Tersemangat ibu-ibu bingung dia. Bohe. Lamun salawat semangat ngaku cintakan Nabi tapi salawat tersemangat aneh. Ibu. Bu. Kula nu di luhur semangat piraku ibu di hadap tersemangat. Atau mau jadi. Nu jadi teh luhur semangat hadap. Karak. Ngaji maksudnya. Kemana wae mikir tadi. Semangat atau bu. Allahumma salli. Mana akhlak mulia anu diteladani kurang kudu dicontoh kurang ti Nabi. Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya. Nabi teh boga akhlak mulia banget punya rasa malu. Banget punya rasa malu sama Allah kalau enggak sujud. Malu sama Allah kalau enggak belajar, malu sama Allah kalau enggak istighfar, malu sama Allah kalau enggak sedekah, malu sama Allah kalau berdosa, malu sama Allah kalau ingkar janji. Malu, malu, malu sama Allah. Nah ini sifat malu kenapa dijadikan pertama oleh Syekh Ja'far untuk benteng akhlak Nabi. Karena kalau manusia sifat malunya udah gak ada, udah hilang, maka bobrok akhlaknya. Benar gak? Lamun jelema geus teu boga kaisin berarti hancur akhlaknya. Melototan indung bapak geus eueuh kaisin, benar? Loba jelema kitu ayeuna budak. Loba budak kan jadi kena teh kolot. Loba teu. Geus eueuh ka air. Geus eueuh ka era. Makna sifat erana nu dileungit. Keun. Awewe nongkrongkeun aurat. Ancur akhlakna lamun sifat erana geus leungit. Tuur bitis ka mana-mana teu aya. Kadeuleuh ku batur masyaallah. Ayat ibu rima kos nuh, tak rok beri panjang agak berai. Nah, ti gigir belah nana pika cangkek. Atu ngalengka, ban serep nak ada le. Leh mohon herang, gene. Leh mohon mulus, hapur, parat kajubur. Mehang najong. Ceknya nama pantas, makai lejing. Lejing pantas, jang jeroan. Yang jaga-jaga celana lejing teh jang jeroan ibu bisi pakai rok.
lamun teu make lejing bahaya, keker lempang di jalan aya puting beliung, mebes kana rok burai, ribet ibu. Tapi pakai lejing enak, betul? Celana strip ibu pakai, tapi roknya tetap panjang. Jalan di jalan raya, ayah puting beliung asup kena rok brai. Salamet kulis suku katutup ku celana. Ya mah kadang-kadang lengit sifat maluknya. Rok nadi pakai lejing nadi bikin nyita. Lari pagi pakai lejing, nyetrit. Ngelangkana bebas kiai, malah balik ke mematahan kak kiai. Lari pagi, balik sholat subuh milu lari, ngeliwatan masjid, kiai balik imaman milu lari. Dia kiai gajah lemah sarua, lagi dulu kahalip jubur nyetak, kiai bingung ya tak. Dulu bayat iburi, mani nyetak tak jubur kuleji, wani ku nyetak mereka disadak ya tak. Kaleng kanan, saperak, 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 saperak. Cokiai diburi, tam saperak, goceng bayar kuai. Yang para marwana lumayan itu. Disusul kukiai, begitu disusul, di dalam kagigir, eta ibu-ibu lari pakai lejing nyetrit, jemaah pengajian anak. Isin ya ibu-ibu nuker lari, digigir ayak kiai, ditutup langsung hareupna. Aha, kiai. Cokiai guna ditutup, isin kiai, pun isin tong dipake. Eh kiai sentimen ya kan lari kiai olahraga piraku lari maka mau kena namun lari kiai maka lejing nyetrit ngelangkana bebas karena jantung jadi sehat ya kiai tegenah di nasehatan ku murid kiai balik ngadat jantung sia sehat jantung aing deg-degan tuh ini zaman ayana ngajak-ajakin awwk era awwk isi benar. Tetangga aing di Cikampek nini-nini cerik kayak makan lejing pangbelikan ku incu warna pink najuburna teh gambar Hello Kitty gigina gambar Projen apa gambar Upin Ipin eh mereka diharap nanti betul-betul-betul ku aing dibaca harap anaknya nini betul-betul peot awe jaman ayana geus leungit sipat erana lamun marake calana calana nu salakina para wanda lolobana terus terus para wanda lolobana nongkrong di jalan jeung molna bari neuleukeun pingpingna da make kolor akina ribut akina reka sawah isuk leungit kolor teh tadi papake ku incuna si Nopi si Reni si Repa si Lia si Susi si Neneng si Lilis si Tati si Ita si Yanti si Santi si Eroh si Mumun si Ebas si Empat, si Ipa, si Aci, si Rodia, si Oma, si Una, si Nini, absen kabeh wae. Majar genteh model gaul, nyian erok te diukur, make napa luhur-luhur, dahayang kadele. Dahayang kadele kenal potu racing, racing. Insyaallah. Loba nu karar itu loba. Eta teh tanda geus eueuh ka is. Ka is. Ai Rasul mah akhlakna mulia benteng pertamana banget punya rasa malu. Ai urang mah umatna teu boga KR. Makana ieu modal jang para pemimpin lamun hayang saroleh amanah tanamkeun rasa malu ka Allah, izin ku Allah, karak eta jadi pemimpin soleh. Isin lamun hianat ke masyarakat, isin lamun korupsi maling duit rakyat, bener? Panena mah geus eueuh ka isin di leluhurna ge. Hah? Bener? Kanu handap ngabejaan ngelingan ulah ngabegal, ulah ngarampok, ulah maling, nu di luhur koruptor abrig-abrigan. Lain miliaran di triliunan. Bener? Bener teh teh?
duit KTP geting kemana eta encan leuleuh acan 2 triliun eta. Coba bikin ka urang Cikesal. Bener teu? 2 triliun balikeun kana cendol. Kakeum nini-nini. Leuwih ngan isuk nini-nini renang dina cendol. Atuh 2 triliunan ya amit-amit. Coba eta. Loba jelema geus leungit ka is. Para pemimpin geus eueuh ka is. Kais, kadang-kadang janji memehna naik, bakalnya ka wong cilik geus diluhur jadi wong licik, bener. Nu nabeh-nabeh, nu ngampar-ngampar, anu sebeh-sebeh. Jawa Barat, Jawa Barat, Jawa Timur, Jawa Timur, nu malarat tetep malarat, dilaluhur makin, bener. Listrik-listrik ke neon-neon, tai kuda di kadutan. Ngerti teh ibu-ibu? Sarua. Listrik-listrik neon-neon, tai kuda di kadutan. Rakyat teti kelaparan ke naon-naon. Nu penting beteng bapak, beteng ibu di laluhur ngegerendutan. Tekitu kabeh, ayah nu saroleh, ayah nu jujur, ayah nu sakabelaan rakyat na, ulah dicap goreng kabeh. Benar? Karunya kanu jujur sok kabelaan rakyat ya budak pulang pulang antin bae atuh neng coba diuga asa di TK cengeng tadi asa di PAUD ya nyete ceramah teh ya kemarana atuh indungnya itu talian coba budak teh meni bingung yang ceramah bulok wali bulok wali jalan gini tutup kabur itu tutup kalibatan gini sah ayo ngajol oge kahanap yuk. Ini pusing ceramah teh. Nuk dariuk jadi nulululah liwat wae. Ayo ntar di dulu-dulu ayo ngomong dulu. Asal dicuekin aja. Itu remain kurang ngolor. Macet kecapeanku. Nupawe tadi. Yang gera-gera nepi yang tadi kat dia. Ya Allah. Panas yang ngeridang. Ayo kipas. Dulu nama nini-nini, dia dia duaan gak geberan aing. Bu, bu, tegitu kabe para pemimpin gak ayo saroleh, ayo amanah, benar. Dan orang doakan di mana ayo keur mimpin ngararengkol tina aturan-aturan Allah, doakan sing buru-buru merenang hidayah taufik di Allah subhanahu wa ta'ala. Amin, ya Allah, ya Rabban. Jadi nu kahiji benteng akhlak mulia Rasul nu kudu diteladani diikuti kurang boga kais isin ku Gusti Allah. Nu kadua wattawadu akhlak Nabi anu mulia teh naon asep tawadu rendah diri handap as asor teu sombong Nabi mah tawadu ai urang mah umatna sombong teh sareto. Gak jadi dagangnya pindah di tengah diri kita. Cokreng hayo liwat telah ayo. Ayo liwat. Bahkan yang ngatur kita lah. Mal ceramah hayo ngatur nolah lempang lah guys. Bo. Hey look at me. Look at me. You and me look lookan. Padele-dele. Kade-kade-kade. Bo. Nabi mah tawadu, ai urang mah umatna sombong. Loba nu sombong loba. Bisa sombong bijil tina ilmu, bisa asa aing pangartina ka batur nganggap enteng, bener. Di papatan ku sahana pan sok teradek narima, lah siap budak kamari sore nyaho naon? Ye akang ye, ye ece ye, punten kang ece, sadar masing-masing punya kekurangan, betul. Sok sanajan bijil ti sahana pan ai bener mah tarima, bener ta? Bener ta? Ayah deh nu sombong ku naon ku jabat asa impang luhur na teu jeung rakyat nu dihandap loba nu kitu loba nu kitu sadar euy cicing di luhur teu dianterkeun ku nu handap moal kaksot ka luhur lamun teu dianterkeun ku nu dihandap maka kana di luhur ulah sombong sabab di luhur sementara moal sanilana sing inget ka nu dihandap lamun ke cicing di luhur sabab nu dihandap mah euy ngap. Gak ada asa kupas ya tadi. Agar cicing di luhur kudu ingat kanu di han. Sabab di hanap mah. Ngap.
sesak. Ya iya lamun ka diha di luhur singet kan dihandap dia dihandap peungap. Ulah ngeres pikiranna da dengekeun heula. Anu geus meunang milu urang mah di luhur ngeuna. Ngadenge harga nararaek BBM nararaek ekonomi acak-acakan geuna gajina gede. Tapi nu dihandap peungap lamun ekonomi geus ancur-acuran bener. Tadinya maksudna. Kunaon meuhul anseuri. Di luhur kudu ingat kan dihandap, sabar nu dihandap. Naon maksudna eta? Meuhul anapsirkeun naon teh? Ya Allah, maka mudah-mudahan di ekonomi Indonesia sing stabil. Di rakyatna sing sejahtera. Ulaya gangguan-gangguan di Indonesia, amin. NKRI harga mati, sabab merdeka da Indonesia lain gratis pamere Belanda jeung Jepang, Inggris, Portugis lain, tapi merdeka da Indonesia hasil nebus nyawa getih para ulama, para kiai, para santri baheula. Benar? Benar teh? Makana kudu dijaga kurang. Ibu, mana deui? Jalma nu sombong bisa bijil eta sombong tina harta. Asa aing pangmampuhna. Ngarendeng diungjeung tatangga nu miskin mending ngajauhan sieun katempelan sangsara. Sadar jelema beunghar, moal jadi jelema mampu lamun eueuh doana pakir miskin. Bener? Mantak keur mampu teh kudu inget ka pakir. Ka pakir. Pakir miskin. Ieu mah sombong ngarendeng mending ngajauhan sieun katempelan sangsara. Kerak boga mobil Avanza hiji oge. Mane mung nanya ka tatangga. Kacana ditutupan kabeh. Sieun tatangga da mari lunae. Padahal tatangga dengan nyahun salah lembur eta mobil teh 4 tahunan ikate tina belok na kade ini rem na meninggal jerit menik kiri dit ulah sombong bisa jelema sombong ku kakasepan ayah asa impang kasep na menimung akur jeung masyarakat ayah nu gitu ulin siak ke Mekah ke Madinah loba nu lebih kasep benar. So, kalau guys pernah haji umroh, bengong ibu-ibu, ningali orang Arab, orang Turki, orang Mesir, Jararangkung, Bararodas, Kararasep. Loba nini-nini tita tarajung. Kamari memeh mulun aing umroh, tepedek lempang. Tepedek. Di hotel ke Masjidil Haram, hareupeun orang Saudi jangkung, aing penek. Digireun orang Turki mancung, aing pesek. Lah dia Libanon bodas, aing geuneum. Aing mundur ka beuri geus. Sok nu ganteng teh heula sia. Aing sorangan di beuri bari tungkul we syukuran ya Allah. Nuhun sakieu ge nikmat Gusti tos dipaparinan abdi nasib ka Mekah. Nuhun Gusti nuhun. Aing geus disyukuran mah diubaran hate ku Allah, dihibur. Burudul di burieun jamaah Afrika negro. Nah hiji aing dirinya. Jadi pangkasepna aing dirinya. Ya Allah, ulah sombong ku kagelisan aya. Asa aing panggelis. Maaf nepi ka Mekah ka Madinah jadi goreng, Neng. Loba deuwih geulis. Napa Saudi jararangkung mararancung sararipit, Masya Allah. Loba lalaki teu tatarajong sarua. Aing teu eureun-eureun leumpang di haram, di halaman Masjidil Haram, jubur diciwitan ku pamajikan. Mata. Molotot wae mata. Aing nyeri. Kunaon sih Neng ih nyewitan wae bujur. Molotot mata. Oh, ada aing peureum nu geulis katabrak ku aing. Apa kau rela? Oh, jubur onta letak. Astagfirullah. Cemburu pamajikan teh tanda cinta. Pokoknya rek teu cinta kumaha aing storna gede wae. Sorry. Awewe ayeuna mah adunya bituit. Gua mah bituit sakit. Adunya bituit gesit. Jujur teu munafik, bener? Adunya bil fulus. Gua mah bil fulus mampus. Adunya bil fulus salaki dielus-elus. Anu kitu aya. Geliran batu boga duit salaki. Wah, nyengsol ka sungut. Ciduhir ka muncrat ka salaki. Tapi salaki keur gableg duit maju usaha. Oh, sopan santun manja. Nepi ka ngomong ge dicadel-cadel.
abdi teh ono ida. Cek salakeuna isya ngakan naon eta. Ngomong jadi kitu sia naon ono ida nya sono kacida. Sono kacida meni ono ida. Salakeuna ka warung. Meli rokok salakeuna ka warung balik telat. Dakir loba duit salakeuna eta pamajikanna manja deui bari cadel ngomong. Beda salakina balik telat di warung anak aeti bahasa Arab lain namanya anak aeti maksudnya mah kemana wae sih ya salakina ngalayanan cek salakina etel oko meser oko mani etel oko di layanan cek salakina ku aing sih ya salakina balik nanya awanti maksudnya mah naon sih pamajikan makin manja bari cadel ngomong nyiwitan ka salakina nu keur loba duit ieu enten atuh entit salakina makin pusing bahasa planet mana aing teu ngarti asa ngomongna eta entan atuh entit ieu bujal atel saeutik atel bujal bebeja salaki keur loba duit hayang digaro keur loba duit salaki Masya Allah salaki emung ngopi ke ditawar-tawar ngopi atuh ngopi giliran salaki bangkrut tepuk duit apa yang terjadi tungkeripit ahai urat bawang bibir nyongcong tegap lagi duit ke salaki ngajak perang salaki nah yang ngopi nyai panjadikan kopi datang di dapur ngajijing termos gelas sendok gula tambrukeun hareupeun salaki.